kiwari sakumahan teuing ieu dunya ruksak kan tenan sepuh panasna panon poe sakurang-kurang nama tak kabahayakeun perubahan global cuaca ngakibatkeun ajab ngaibakeun musibah tapi ku cara melakeun rupa-rupa tutuwuhan deui ngalestarikeun tutumbuhan pasir dieusian deui gunung nu gundul dipelakan deui deres nganung harti bakal bisa nyaring panasna panon poe katenan eta oge keur kahuripan sumuhun masyarakat anu aya di alam marcapada deres maka nimbulkeun sumber cai ongkoh tetemu taku kituna saha nu wani ngaruksak ieu leuweung dina harti hayang saling hareupan jeung kaula anoman perbancana juta sae ulah deres geus tibalik ayeuna mah dibalik kumaha sepuh manusia-manusia ayeuna hatena geus ampir jara di monyet ari monyet boga rasa perasaan teu ngagehan keur aing naon hartina merdeka atuh ari aing bangsa aing ulah merdeka mah katenan monyet dialaan ayeuna mah sabab ai keadilan pangeran mah tong borong manusia nu diogo deres kareungit-reungit kahuripan sumuhun ku hirupna deres tapi manusia teu mikir nepi ka dinya eta bulan manusia kirang iman lebar temenan jiwa ragana bakal jadi runtah dina paena jadi sampahna masyarakat maut teu aya paedahna bulan padahal lamun ninggalkeun amal-amal anu hade deres bakal dicatat ku sejarah ditulis ku para ahli nyaeta manusia unggulan manusia unggulan teh disingkatna jadi maung manusia unggulan doh kunaon wake kumujeng eta sepuh ras inget kana zaman baheula zaman Ramayana cing emut zaman Ramayana teh kumaha sepuh haula teh kasohor baheula mah leres salira teh pahlawan zaman Ramayana para ratu mikayung-yun para menak mikaserap kolot ngeso budak era deungeun-deungeun mikadeudeus sanajan bari wangsa wanara leres Cina nyararingkah kusaleres tenan sabab balad-balad aing wangsa wanara teh milu ka jalma anu sasatna katitisan Wisnu nyaeta Gusti Batara Rama salira mah pembela kebenaran sumuhun kasohor bulan nepi ka bisa ngancurkeun angkara murka di negara Alengka leres nepi ka nyingkah jelema biadab jadi contoh nu patotos nepi ka kiwari sanajan sakumaha gagah sanajan sakumaha lain batur anu ngarubuhkeun tapi dirina kene leres ansur kulakuna ti gubrak ku akhlakna ti juralit ku dengkina sumuhun telepan bulan teu apaleun pangeran Mahahampura sumuhun hirupna si dasamuka ngan ukur cicing dina kaangkara murkaan teu tobat-tobat hirup sakama-kama akhirna digencet di gunung Sonara-Sonari leres eta apana Edward nyawa na ku bumi hanteu ditampi ku jagat teu ditarima komo lamun kudu kawasa marakayangan ngansik di alam marakayangan tiris eueuh pikeun pisi muteunana hareudang eueuh pikeun piki paseunana keung eueuh pibaturan hirup
Leres kakalayangan we gini. Da punggung teu ditampi ce. Da eta boga rasa moal modar. Murukan rek megar ka Mas Orai beureun teh ce. Lumatak di dia turun kabijakan. Beres. Nyaeta kudu percaya kada poe akhir. Percanten. Leres. Sabab di dunia mah setiap aya awal, aya akhir, setiap aya setar, aya finish. Laras tiap aya awal aya akhir tempat balitungan kurang. Ayeuna awalna urang beuki teuing amis, akhirna geuning kencing manis. Diabetes. Loba teuing ngadahar kaasinan atuh kaituna darah tinggi. Jadi seteruk. Rupa-rupa penyakit. Loba teuing ngadahar kenteng malah. Padahal pangeran moarek nyiksa jeung ngaganjar ka saku makhluk angin makhluk kudu eling kana eta siksaan jeung ganjaran. Leres. Yakin sarilakana manusia teh bongan bangkong kacai teu dimanikeun bongan hirup bararohong pasini teu dijadikeun. Eta telepat kula. Bangkong dikongkorong kujang kacai ngajingjing cameti bongan hirup loba ngabohong ti tukang kana janji teu bisa nepati. Dah. Eta bakubu Sukasari Teu pantes jadi jalma lancalinci luncat mulang udara tina taligada. Leres. Kaula sanajan bari wangsawan nara pecinta kebenaran. Pecinta kebenaran, pecinta alam, salirama kula. Geus diamparkeun ieu jagat. Wah, Daratan jeung lautan. jang manusia. Ieu teh taman pangeran. Leres. Pek keur manusia-manusia nu malalikir. Dararasan mah diwowoy manusia teh kula. Diwowoy padahal teu nyukurkeun. Leres. Padahal ancaman lamun teu nyukurkeun bakal anjog jeung ajab anu leuwih banget. Sumuhun. Pek gerasa kama-kama manusia dihirup di alam dunia. Ngan bedog sia kana beuheung. Gerasa memena di dunia teh kayaknya. Ingat aing kumaha kula? obrolan gaib baheula. Kantos ngobrol sareng gaib salirama kumaha kula? Gaib jeung gaib nyararita. Kumaha teh teh? Singkara cewisna teh kula? Gaib ka Rasul pangeran. Hei Muhammad. Nah, Malaikat teh. eta teh Gerak-rak gerak pikat cinta ku anjeun sakur nu dipikat cinta di alam dunia. tu geuning. Ngancing inget nu mikat cinta jeung nu dipikat cinta bakal pegat. Ih, cek Pak Ustad Hilman ge. Ayeuna loba jelema anu ubud dunya. Wah, kumpuk-kumpuk sok jang dualeun. Ubud dunya. Malah anu diudag-udagna kapangkatan pada dunya keneh teh. Sakedeung. Dudag-udag ka dudukan. Jadi diudag-udagna teh nikmat sakedeung, ai nikmat nu langgeng dipapohokeun. Nikmat saliwat. Udag-udag saliwat we. Ai soal kapangkatan anu dunya keneh pangarti nu jadi ciri kagagahan anu rongkah kapangkatan anu dipewegah eta kabeh helas upayana tanpa hirup dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan anu kawasa. Dalepat sepuh. Da eta lepat kaprah manusia teh awan di Sampurasun. deh. Saha? Rampes. Saha teh? Saha tah? Wah, Aya budak ngora. sumo. Tanera ngademan datanera ngademan ibu pakulingan rana pakulingan rana datan nera tangga demane wo pakulingan rana
Genera ingkang samya prapta Genera pada ingkang prapta kalau Sampurasun rampes leres halus duh mun tewa Gusti urang kukut wah urang dipake ngamen teh mah sidik bisa anu ngukut mah nya geuning make baju itu jangan hari monyet bisa sholat jigana ieu monyet kukut ieu bisa jadi ngantara sholat jigana aya monyet make mukena mah kitu monyet sidik jelas monyet eta warna na bodasnya da sanes kerupuk monyet teh mah waduh mun diluis kitu eta bulu kawas sutra padahal lamun beunang kukut itu cenah urang ngadoger monyet moate pada ngadeg-deg mah oh padahal urang make jilbab monyet teh make jilbab dari Tanjung Sari kan ai pamajikanna teh ditiung gasik ditampi enggal dicataros saha anu ti mana bade angkat ka mana naon maksud Purwasumping ka ieu tempat dah eta bisa ngomong leres saha ka mana guguruna nya nu kitu ngomong aya monyet aneh yang bisa jadi di Buluweung ieu aya universitas monyet bisa jadi teteh kawa monyet kawinan meureun ngaran kaula Suman wah di Plaza Suman atawa Gandara di Plaza Jenar di mana kaula ti nagara Plaza Jenar di Senting Binatur maksud datangna ka ieu leuweung menta dituduhkeun ai Talaga Arum belah mana wah Pancuran Talaga Arum cek belah mana Pancuran Talaga Arum ya palih ditu cenah ya dan nu kaliwat untuk pancuran Pak RW itu maksudna tadi dinya kaula teh nyaeta rek neangan hiji pusaka anu kasebut wah Pusaka Jaya Kamulyan Jaya Kamulyan mah ngan kudu abdas heula di Pancuran Talaga Arum kedah abdas kuramas atuh didinya kaula dek tatapa sangkan menangkeun eta pusaka anu kasebut Pusaka Jaya Kamulyan kedah bebersih heula bi ngarti sampean beneran dah oh cek saur sepuh magulan nah seuri dun wallah di negara Prasa Jenar Nonoman ya kakasih teh Anggandara nyaeta milarian Pusaka Jaya Kamulyan ya wah eta tapi kudu abdas heula di Pancuran Talaga Arum ya halus sae murukan teh eta cap jempol wah 101 tapi ku kaula rek dipejakeun nu sabenerna ulah mitos ulah mitos ulah dibongsaikeun pikiran ulah mitos ngabentuk pusaka dah hartina pusaka naon cing pusaka teh jimat belegug wah abong monyet sia aya nyebut belegug gayang mo jimat cimat jaya keur kaunggulan keur kamulyan ngabentuk eta heueuh cenah didinya ayana di Talaga Arum wallah murukan isi merenya ngan syaratna kaula teh kudu tatapa didinya kudu abdas heula di Pancuran Talaga Arum kudu puasa heula Om Bandi
jadi rek tatapa dek ngosongan beteng di eta tempat iya ai dina bulan puasa anu diwajibun osok tara tara da teu nyaho aing mah sanes Islam panginten mo turunan ti Dewata Cengkar meureun ai pancuran teh kokocoran deh naon cenah mangpaatna lamun menang eta pusaka nagara bakal kuat nagara bakal subur makmur gemaripah lojinawi aman santosa kertala harja ta eta bejaan nu sabenerna entong naon ai abdas teh bebersih suci heula bersih nyaeta ngumah leungeun sasama siku atawa ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungetan ngumah leungeun sasama siku kitu oge mun aya leungeunnan tagini eusina nyaeta ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana ulah sadele-dele na ombal ulah sadenge-denge na lamun lain dengeunana tagini ulah sacabat ngumah leungeun 3 kali ulah sateungel na lamun lain teungeleunana eta ulah sahakan-hakan naon ulah sagala dicapluk lamun lain hakaneunana ulah satajong-tajongna lamun lain tajongeunana ta eta tapana lain teh dahar sangu ai talaga teh puseur ye puseur kahuripan ye tah syariatna rizki ke rakyat ulah dipendet di luhur sok kocorkeun golontorkeun lamun anjeun jadi pamingpin salurkeun deui ka rakyat keur ngawangun rahayu keur ngawayungun negara ngawangun fisik mental spiritual leuweung pinuhan deui jeung sajabana ulah dicocokkan ta eta eusina ai pusaka teh warisan ya ta ieu leuweung teh warisan munggu warisan kolot-kolot urang anu perlu dilestarikeun bakal pinangih jeung kajayaan tanu kitu disebutna mulya nyaeta anjeun kudu bisa ngagunakeun akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaanana pangemut teh eleh ku monyetnya coy nyaeta ngaji diri gara korehan tu anu di jero kapal tilelep ka langit ku yapae katiisan pireuk mata katorekan nu pendek cicing di lebak sirahna mapakan mega tuh nah teh geuning ngajerit masak maratan langit koceak maratan jagat nyaeta eta teh samping batik teh tungtungan diketek teh dipihane diseuseuh teu baseuh dipoe teu kalangkangan putri geulis gagaweran teh sabab naon sabab manusia diwajibkeun tapakur tadakur tasakur tah eta kari migawe kari prak sabab kamulyaan geus aya di anjeun gunakeun nu aya tong mikir nu lain-lain ti dituna aya ustad monyet aya monyet dakwah da mau didengekeun nyamai montong mapatahan tuduhkeun di mana Talaga Arum oh kadinya syariat tungkul wah demut-demut teh aya ka jero kulan nu matak anjeun wayahna kudu asup ka makom Ibrahim ukur cangkang sama sepuh ai Ibrahim teh raja tauhid tuguni anjeun teh kudu teulem kana katauhidan sabab dina Islam teh tauhid teh jadi sia murugan teh bakal jadi runtah bakal jadi sampah na masyarakat sampean kurang ajar sia dasar monyet kolot
kunci tenuk itu marah daging orang belum yang ubar buduk yang bejana jangan ubar hapur ubar buduk kunci tenuk itu lah tuduhkan di mana hor dibere nu nya eta kalah di lain-lain jalan manusia ayeuna ampun tah ieu nu kieu ye nepi ka dianggap banyol aing ngomong padahal eta teh wah yang keselamatan teh mau dunya akhirat ungdur ma kola wala tangdurman kola dah dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditenyon nu nyaritana nyata bisa sabab aya dua alternatif nyaeta bisi kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep kurasap lamun kapiheulaan ku ngewa sanajan aing ngomong bener mau digugu da ngewa jadi we kapangi hate maneh teh jadi jelema ngewaan da ngewa ka jalemana meureun ayeuna kapiheulaan ku resep sanajan aing ngomong salah da resep ka aing na pasti digugu digogo eta akibatna lepat kaprah teh kulan aing teh jam terbang teh geus lila geus heubeul wah lain nganu ku ratusan tahun alam baheula aing teh hirup teh jalma purba maneh budak kamari sore daek teh daek maneh jalma-jalma anu kapepene ku urusan duniawiah anu ubud dunya biasa jadi anu dianggap senang ku anjeun teh nyaeta kapangkatan jeung dunya lares cilaka anjeun bakal diperbudak ku dunya hah sakalian mah sorban sare rek dakwah mah kitu anyaan geus poek atos ngabubudak ieu dasa muka nu alalanyar ieu bijil lares antek-antek dan walalanyar teh ieu Firaun kapungkur muncul sumuhun wah rek kumaha tu ayeuna cing dituduhkeun syukur bieu si keneh dituduhkeun goblok talaga ieu mah Allah eta teh puseur kahuripan nu bieu teh kari migawe belegug nya kari praktik nah sia teh dasar monyet kolot pencit sia boi wah teu beunang oh kada fisik teu beunang di dalam ayu ai bade nyobian mah tong disebut murid Haji Didin dah percaya di rumah makan Rizki teteh tong disebut anak buah Kuwu Sukasari percaya ka Kuwu Sukasari mah lamun aing kudu ngejat diancam mah moal ku meok memeh dipasok miyuni hayam kabiri ngeplek jawer ngamang jangjang bar layar paur ku omak bener Anoman perbancana suta sudi mangprit jarang ngulang pecan kajen ngajolopong ngalungsar jadi bebatang aing wah nepikeun kahadian amal ma'ruf nahi mungkar kadar eta digugu nuhun teu digugu sabodo tapi ayeuna maksa sampean hese nyaeta rek ngajug-jug ka talaga pancuran hal ieu hartina anjeun teh masih kene ngajedog dina syariat wah cing inget setiap syariat aya hakikat aya torekat aya marifat goblok hese di lempengna atuh kulang sembuh anoman ngaran deh doh wani barang ora wani dening apa kulanang kue lanang aing mawa pasukan sanajan anjeun mawa pasukan loba haku ora tahu dine wah eta benar ya maju sia sawieu satu kali urang kepung haling ladang haling aduh haling wayang padahal sawe urang peujit haling kurang jajal kayaknya jajal pangabisana Hanoman ngaran ya perungah dor maju
curang sadumun ora pantrang mulang tenang ludang hanteu barang Motor wong akeh pada nonton ayo kang rampok lu gimana prantandi pada saktine pada ngetik pada nampili sakit dan laga rame-rame kang perasaan anak kang tukang sakit Motor, anak aku ayo asik edan perang tandang perang tanding perang apa silih seret silih panti perang apa tega pati lali rabi satria ada bumi ayo sinetria perang aing makalangan ayo edan silih seret sineredan gaya kuda papasangan gaya munding rarakitan edan gada